Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampurasun baraya tebang dangu deui sareng pidangan dongeng Sundanya. Urang ngadongeng dieu, urang neraskeun hanca dongeng anu katunda kalayan ngabantun jejara carios si doclo atanapi cupu sakti Guryang 7. Ki dongeng teh karangan Mang Nyalira sok sanaos dongeng basajan malah mandar janten hiburan. Atuh kabadaya anu satya manco kana dongeng Mang di mana we ayana. Mugia sadayana aya dina kasehatan lahir sinarangan batin dilelancarekeun sagala rupinanya tong hilapi rojong ditaroelan tombol sukrewe-sukrep. Atuh Mang oge nganuhunkeun kanu parantos like oge komen. Mangga mitra supados tejang kolongting kana waktos urang sami-sami dangukeun deui kumaha atuh terasna ieu carita. Sok kaparayun sadayana. Ih, kelanan urang tarung na di luhur cai ayeuna mah kumaha wani ilaing doclo. Nah, bet kudu teu wani sok lah. Rek tarung di mana wae oge, mah burung di lawanan di ayonan. Lamun kitu mah hade hayo urang kawalungan Kibiot ronge teh ngacorela tohe kawalungan jeleng celek napak dina luhur cai cika engkang dituturekeun ku si doclo anu sarua ngagajleng. Laju sukuna napak dina luhur cai hebat oge ilaing teh nyangking pangenteng badan anu sampurna. Tapi ayeuna urang buktikeun saha di antara urang anu leuwih punjul. Hayo urang teruskeun tarungna doclo. Kibiot ronge kitu nanti laju we atuh ngagajleng narajang dina jurus engkang. Gerakana estuni ngecapat suku jeung leungeunna teh meta but betoe dipake ngahujanan awak si doclo. Si doclo hanteu cileureun laju ngimbangan panarajang. Nyieun gerakan anu di luar dugaan ngalabuhkeun badana kana beungeut cai. Tapi aneh teu matak ngagajebur. Atuh panarajang kibiot ronge teh nyamos. Si doclo anu geus aya di handap muihkeun sukuna. Eta suku buntet teh dipake ngabaje kana bincurang kibiot ronge. Balukarna pohar rada eta we atuh kibiot ronge nepikeun katik kejabur. Si doclo anu mireungeuh musuhna geus dikejabur. Hante cicingan laju nyusul tapus ku panarajang susulan. Kiwari mah dampal sukuna teh dijajakeun kana dadak kibiot ronge. Ciabrot karalap. Awak kibiot ronge teh nepikeun ka ti teuleum atuh. Radea jeung kinanti anu ngalalajoan di sisi walungan mani reuwas. Teu nyangka kibiot ronge teh kabeunangan nepikeun ka ti teuleum. Cilaka Kang, kibiot teh wah buah kawon. Nyanyi teu sangka si doclo teh bener-bener sakti mandraguna. Kasaktian kibiot ronge ge taya hartina. Kituna teh bari merhatikeun deui ka walungan. Melang hariwang inggis kibiot ronge teh cilaka. Kan bae tekung sila pucung hul atuh. Kibiot ronge teh kaluar ti jero cai, luncat ka darat dina kayaan tatu di jero anu kawilang barna. Ningali kibiot ronge geus hanjat ka darat laju we atuh ditanya ku Radea jeung kinanti teh. Kumaha Ki? Nah teh sawios-ios. Anya Ki, kumaha? Aki masih kene kiat neraskeun tarung. Kula geus teu sanggup ari kudu neruskeun tarung mah. Teteh lah, eta si doclo teh memang gagah sakti mandraguna. Nya kula teh rumasa we katetereleh jajaten. Malahan mah ieu dada teh tatu
Nyata tuh di jero anu kawilang parna. Hayu nama gancang. Urang sagancang tinggalkeun ieu patempatan. Bawa kula nya ka Pulau Sari. Radea kinanti. Mohon mangga Ki. Anya, mangga Ki. Ipuyut rongge laju dibareyeng we kuduaan. Sagancangna dibawa ngejat ninggalkeun eta patempatan. Sedengkeun ari si Doclo ukurnya ngeserikeun we. Karunya cenah jauh-jauh datang. Kalah kamenang wiwirang jabat cilaka. Alah, watir oge ta si Aki teh. Geus sakitu kakolotanana bet maksakeun maneh datang ka dieu jauh-jauh. Ari balik dina kayaan ripuh. Tapi dabongan sorangan atuh da. Si Doclo oge sabada ningali eta anu tiruan. Geus jauh ninggalkeun eta patempatan mah. Laju we atuh ngacorelat naek deui kana luhur tangkal kai. Sup ka jero saung rangon. Goledag ngagoler deui. Rek sarewe kulantaran engke peuting arek ngajalankeun deui pagaweanana. Mitra kaum dangu sakumaha biasa peutingna si Docro laju we ngulayaban ka pamukiman di Beuseur Dayeu. Teu saeutik atuh pangeusi eta pamukiman teh anu dikarong. Bandana geus laleungitan. Atuh teu saeutik. Di sabangperak eta kajadian teh loba anu neneangan si Doclo. Anu mariluan saemara beuki loba. Malahan mah ti paguron anu geus kasaor oge loba anu mariluan. Di antarana bae Ki Jongjo ti paguron Watu Sagatea, Durantaka ti paguron Giri Lodaya, Janadi ti paguron Gagak Paksi jeung paguron-paguron liana. Boh eta Ki Jongjo, Durantaka jeung Janadi oge maranehana teh teu apaleun lamun nu disinghareupan teh sanyana Raden Kuntawijaya teh ya. Da puguh geus salin wujud atuh. Jeung deui Raden Kuntawijaya oge kiwari manggeus jadi si Doclo. Kulantaran leungit ingetanana henteu wawuheun atuh. Eta anu tiluan teh disinghareupan we nepikeun ka rarubuh teter eleh jajaten. Geus teu kacaturkeun sababaraha jago anu kawon, para jawara anu jadi pacundang. Kabeh ge acan aya anu sanggup ngelehkeun sakomo nyangkalak si Doclo. Kasaktian si Doclo teh acan aya nu bisa nandingan. Ngan bae duka teuing saupama si Doclo adu hareupan jeung Nini Kantring Agi Candrang mah. Sapasang jago ti Gunung Halimun teh ya anu geus kasohor sakti mandraguna atawa lamun adu hareupan jeung Resi Padmasura. Boh Nini Kantring Agi Candrang itu deui Resi Padmasura tiluana oge henteu apaleun lamun kiwari teh keur genjleung aya sayembara. Nini Kantring jeung Aki Candrang mah keur husu we nurunkeun elmuna ngegembleng si Rungkawat teh anu jadi muridna. Keur makapan geus lila oge tara turun gunung, henteu apa dunya luar. Sedengkeun ari Resi Padmasura nuju gentur teu apa we hoyong kengeng ngowengan ngeunaan muridna nyata Raden Kuntawijaya anu nepikeun ka kiwari acan kapanggih laratanana. Kiwari mah urang caturkeun deui si Doclo. Ngaranna beuki kasohor ear ka mana-mana. Pihak kerajaan oge ayeuna mah geus apaleun. Lamun karong anu salaya ngacaukeun nyeun tina laku kajahatan di pamukiman di Beuseur Dayeu teh nyaeta si Doclo. Jalma aneh anu kaayana teh hanteu parok jeung batur. Anu dumuk matuh di panyumputanana di sisieun walungan di wewengkon Muara Bakti. Kulantaran sabada disayembarakeun oge henteu ngabuahkeun hasil. Laju we atuh pihak kerajaan teh kiwari marek netrukeun kakuatan prajuritna. Si Doclo tetep kudu kacangkala kudu beunang. Rek diserbu we cenah diserang ku pasukan kerajaan. Sapiraha ku cenah
jalma sasiki hante bisa diperuhkeun ku pasukan anu sakitu lobana mah. Atuh singkatna carita, Patih Anggaladrang dibarengan ku Senopati Antasena teh langsung mimpin pasukanana anu jumlahna teh aya kana ratus-ratusna. Kabeh ge samakta ku pakara ngalabring kiwaring geus ninggalkeun Pakuwon. Ayo maju, urang kudu sakancangna tepi ka sisieun walungan Muara Bakti. Ayo. Cek Senopati Antasena bari nunggang kuda teh paparentah we ka para prajuritna. Ngaraga gancangan ngajugjuk ka sisieun walungan Muara Bakti. Sapada menang parentah ti Kangjeng Senopati atuh eta para prajurit teh ngagancangan we leumpangna me satengah lumpat. Kayaan kadenge manis surak amal-amalan euyah-euyahan sakur-sakur lembur anu kaliwatan atuh maneh kaget. Nareka marahna cenah eta pasukan kerajaan Tarumanagara teh. Wah, kitu arek perang. Urang lembur teh ukur pating kecewis we jeung barabaturna. Nah, reka mana cenah eta Ujang para prajurit teh maneh sakitu lobana malihan mah langsung dipepuhuan ku Kangjeng Patih sareng Kangjeng Senopati. Terus terang mamah sok rareuwas inggis aya paperangan. Da tetep we lamun aya paperangan mah urang keneh anu katalang sarama. Duka teuing mak. Duka teuing rek perang ka mana? Tapi da beja. Ngeunaan kayaan karajaan anu arek perang teu kapejakeun boga musuh mak. Tapi ini lik tina kaayana mah tinang tuwe eta para prajurit teh arek perang Ujang. Mudah-mudahan we kaayaan urang teh sing ditangtayungan ulah aya kajadian anu henteu dipiharepnya. Anya mah mudah-mudahan we atulah. Eueuh kajadian anu tadi dipiharep. Ya mudah-mudahan we eta para prajurit sanes bade perang mah. Ari pangemut abdi mah dari geus rek naon atuh Nyai? Jelas mawa pakarang kitu mah bari jeung ngalalabring tuluy dipupuhuan ku eta Kangjeng Patih sareng Kangjeng Senopati tinang tu bakal perang. Moal kitu eta para prajurit teh bade nyangkalak si Doclo garong anu salami ieu tak can tiasa kacangkalak katewa ku pihak kerajaan. Bisa jadi Nyi. Nya bener oge bisa jadi. Eta para prajurit teh lain arek perang mak. Tapi arek nyangkalak si Doclo anu cenah geus disayembarakeun oge tetep acan aya anu mampu pikeun nyangkalak atawa meruhkeun eta garong. Nya atuh ari kitu mah kajeun. Ari lain arek perang mah nya. Oh kapan ngadenge perang-perang kitu mah sok sieun. Lantaran ari perang mah tinang tu urang anu bakal katalang sara teh. Tapi mah jadi penasaran nah saha atuh eta garong nu ngaran si Doclo teh nya. Aya ku sakti-sakti teuing. Kuat ka arek diserang ku para prajurit anu sakitu lobana. Kateuing atulah mak. Ting ti mana jeung saha eta si Doclo teh? Nu jelas mah cenah gagah sakti mandraguna. Kitu di antarana bae urang lemur teh loba anu pating kecawis we jeung barabaturna. Heunaan pasukan atawa para prajurit di kerajaan anu ngalalabring we ngaliwatan ka pilemburan teu kacaturkeun di jalana eta pasukan teh geus anyog ka wewengkon Muara Bakti. Nah bener Antasena, lamun eta garong teh cicing di wewengkon. Leres Gusti, eta garong teh cenah mah dumuk matuh di wewengkon di sisieun walungan. Ngan bae teu acan ari kanyahoan di mana ngajadogna eta si kurang ajar teh. Kukitu nama ayeuna mah urang tingker wae ieu wewengkon, urang kepung. Sok atuh Antasena geura parentahkeun para prajurit pikeun ngepung jeung neneangan eta si Doclo. Atuh para prajurit anu ratus-ratus laju we atuh purabar ngepung-ngepung ningker eta patempatan malahan mate saeutik anu pating gorowak pating corowok gegerowan kasih Doclo supaya keluar nemhongkeun diri. Sedengkeun ari si Doclo anu keur di teteanganna mah keur sareweti berada jero saung ranggona. Barang keur jongjon sareti berang rada kagedewakeun ngadenge salat jalma anu kacil lobana. Bari jeung bating gorowak pating corowok ngagerowan kasih Doclo.
Korejat atuh cero-cero teh udang. Geus lilih tina sarena. Alah, manika randeng kurang ajar teh. Nah sahanya kur ngeunah-ngeunah hees oge. Alah, kadenge suara jalma anu gogorowokan bating corowok ngagerohan ka aing sagala rupa. Kituna teh laju we tumariksa kaayaan, merhatikeun kasabudeurna tempat-tempatan. Bereh katempo loba para prajurit manis sama ketaku pakarang. Malahan mah katempo sakuliah tempat-tempatan teh geus dikepung geus ditingker. Jelas anu pating gorowok pating ngecorowok teh tetela geuning cenah prajurit di karajaan anu geus moal salah pasti. Maranehana teh bakal nyangkala ka dirina. Tetela urang karajaan ning para prajurit manis sama ketaku pakarang. Pasti maranehna teh bakal nyangkalak aing. Keun sia bakal dising hareupan samarukna aing bakal sieuneun. Nanjan kudu nyang hareupan prajurit ratus-ratus oge. Dagoan sia, aing turun ieu. Si doclohan teu ieu sieunun. Sok sanajan kudu nyang hareupan prajurit anu jumlahna ratus-ratus oge. Keun we cenah arek dising hareupan, curelat kiajleng kalayang. Awak si doclo teh ngalayang turun tina luhur tangkal kai crek napak kana lemah. Para prajurit anu keur culang cileung ngeneangan si doclo teh atuh maneh curinga. Teteh lah cenah geuning si doclo teh kiwari geus nembongan. Atuh ngabejaan ka para baturna. Tuh euy si doclo geus nembongan euy. Ayo cenah tewak-tewak. Geus hanteu loba catur eta para prajurit anu mireungeuh kadatangan si doclo teh. Laju we atuh cung jeleng narajang. Metakeun pakarangna sewang-sewangan, kolebat gobang bating kolebat tumbak bating corocos. Sedengkeun si doclo anu ditarajangna mah tetep tagen we. Hanteu ingkah balilahan, teu ngageser saeutik-eutik acan, hanteu boga karep pikeun nyinggahan panarajang. Pelentrang, gobang anu keuna kana awak si doclo teh hanteu teurah kalah ka ngapelentrang jika keuna kana barang anu teuas. Sedengkeun tumbak anu pating corososkeun nepikeun ka pating peletok potong. Prajurit anu bieu narajang teh atuh maneh rajeleng mundur ka tukang. Sedengkeun baturna anu masih keneh panasaran, laju cung jeleng sarua ngaheumbatkeun pakarangna sewang-sewangan. Wer hiu. Hiwari mah bandring babendulna teh arek ngajojok kana sirah si doclo. Basa babendul eta bandring keuna kana sirah si doclo. Bandring teh kalah ka malikan atuh. Sedengkeun ari sirah si doclo mah hanteu kuna naon. Anu nyekel bandring manehna ngabangkieung ka tukang. Gebru. Bari bandring teh keuna kana tarangna. Goak eta prajurit teh ngagoak kulantaran babendul bandring teh jadi malikan kasorangan. Corocos anu mawa keris nyobaan keris anu dicorocoskeun kana peuteung si doclo anu meneyang. Basa tungtung keris keuna kana sasaran. Sarua kerisna geuna pikeun ka ngabalotok potong atuh. Eta nu nyekel keris teh maneh colok kaget mata simeuteun. Kunaon sia tah kalah kapalahak polohok kitu? Kaget. Keris maneh teh ngabeletok potong euy. Haso kaluarkeun deui pakarang anu hebat teh. Pusaka anu ampuh teh euy. Eta si prajurit teh hanteu nemalan laju ngagajeleng ka tukang. Sedengkeun baturna anu masih keneh nyekel pakarangna teh acan aya nu wani bikeun narajang. Kulantaran jelas si doclo teh sakitu wadana hanteu teu raku pakarang. Ah, cilaka euy. Najan urang maksakeun narajang oge moal hartina. Kapan tih lagi kungsi geus dicobaan. Sakur-sakur nu baru ka pakarang geus digunakeun. Eueuh anu teu rak, eueuh anu matu. Tapi kapan urang teh ngajalankeun parentah ti Kangjeng Senopati sareng Kangjeng Pati. Alah najan, usaha urang teh ngabuahkeun hasil oge. Urang teh kudu tetep we usaha satega pola pikeun nyangkalak eta garong. Ku kitu nah hayu aya ieu mah euy. Najan urang geus lemor oge, urang kepuku sarerea. Urang rajengan euy. Kulantaran da puguh menang parentah ti Kangjeng Senopati jeung Kangjeng Pati. Eta prajurit teh hanteu meunang mundur laju we atuh narajang deui.
Sok sanajan kiwari manggeus lalemor cung jeleng ngaraponan ngarajengan ka si Doclo. Aya nu buk-bak neungeulan, aya nu kup-kup nyarekalan marahan mah rek kajungjungkeun awak si Doclo. Ngan orok aya boh anu neungeulan, boh anu ngajungjungkeun awak si Doclo kabeh atuh mani ngajango kaget. Anu neunggeul pating puringis kulantaran awak si Doclo teas leuwih teas batan batu. Sedengkeun anu maksud arek ngarajengan bari jeung rek kabantingkeun awak si Doclo teh. Tetela geuning cenah eta awak si Doclo teh sakitu beratna. Ay, alah, ini berat kieu euy. Sok atuh. Arek ngabantingkeun awak aing mararejengan ku sararea. Sok. Aing mah teh tadi ge ngajedog teu ngalawan. Para prajurit teh kalah kacape sorangan. Anu arek ngajungjungkeun kalah kabeakeun tanaga. Anu buk-bak nareungeulan kalah kanyeri peureub. Nu antuk nama eta para prajurit anu ngaraponan si Doclo teh atuh malundur we. Sedengkeun baturna anu mitir rabeng muru ka eta patempatan oge. Acan aya anu wani ngayakeun panarajang sakedapana ukur merhatikeun we ka si Doclo. Bari ningker-ningker ngepung-ngepung awak si Doclo. Senopati Antasena jeung Patih Anggaladrang. Mireungeuh para prajuritna teh kalah ka kitu we ngurulingan awak si Doclohan teu ngayakeun panarajang puguh we atuh mani ambekeun. Laju kadenge eta Senopati Antasena teh paparentah. "Oi, montong kalah ka dikurulingan deuleuh. Asuk sia. Cangkalak karajang sia kurang ajar." Nya kapaksa atuh para prajurit teh kiwari nyobaan dina rajang ka si Doclo. Tapi usahana teh tetep henteu ngabuahkeun hasil. Malahan mate saeutik prajurit anu pating carungkel, pating carengkang, bri bru nungtutan rarubuh. Puguh we atuh Senopati Antasena jeung Patih Anggaladrang teh manihan jelu. Teteh lageuning cenah eta si Doclo teh sakitu saketina. Najan dihurup ku pasukanana tetep tagen tunggut kalinduan henteu kedah kaanginan, tetep gagah. Malahan mah prajuritna anu cilaka. Bener-bener sakti Antasena. Ya kieu mah najan diserang ku ratus-ratusan pasukan urang oge moal aya hasilna, moal aya hartina. Leres pisan Gusti. Kumaha ari parantos kieu? Naha urang majeng, urang cobaan urang hurup kuduaan. Nya kapaksa urang anu kudu turun. Ayo Antasena, urang hurup, urang rupuhkeun eta si Doclo teh. Patih Anggaladrang jeung eta Senopati Antasena teh atuh kapaksa. Duanana teh kudu turun ka pakalangan kulantaran prajuritna teh eueuh anu mampu pikeun meruhkeun si Doclo. Jerelat. Patih Anggaladrang jeung Senopati Antasena teh pating jerelat malahan kiwari teh geus pating jalegedeg nangtung di hareupeun si Doclo. Si Doclo mireungeuh anu anyar datang, jelas nu duaan teh cenah tinangtu we eta teh jadukna atawa pupuhuna. Sok komo kapan ka Senopati Antasena mah eta si Doclo teh geus wawuheun. Tah kitu atuh. Ulah kalahkan nitah para prajurit. Ulah kalahkan nitah cacing cau. Najan loba ge eueuh hartina. Sok maraneh duaan pupuhuna geura kaluarkeun kamampuan teh, geura tembongkeun kagagahan teh, sok buktikeun kasaktian maraneh duaan teh. Nah mampu moal ngelehkeun aing. Urak waka sombong sia Doclo. Ayeuna sia bakal dihurup ku aing jeung ieu Gusti Patih. Sia cantang tu mampu pikeun ngungkulan aing duaan. Nya sok. Najan aing kudu nyang hareupan maraneh duaan oge. Moal burung dilawanan ku aing mah. Sok, buru maju sia. Tapi hancaka deuleuh. Waktuna beak. Heuleuh mitra waktosna geuning parantos teu nyekapan. Sageula urang tuna jajara carita si Doclo, cupu sakti guryang 7 dugi ka dieu. Urang teraskeun dina seri anu salajengna.
manganuhunkeun tina sadaya paratosanana. Hapuntenna tina sadaya kakiranganana Mang Unur. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cak.